mas nu sakieu menterang sugan teh moarek hujan sono bogong anu urang geningan teu bisa mengancang asa dina pangimpian urang jadi pipisahan kadedeh nu nyangret bage kiwari tarina udara urang teu bisa hubung ngajan kagandung sajun urang teu bisa nolak najan duriat sajagah urang lir ibarat wayang usik malik na kudalang anu teu kuasa tuwenang bareum hideung kumadalang apa hirup ngalalakon saperti dina sinetron caritana kedah pisah nyahamu bisa dipunda urang teu bisa hubung najan lapun rasa gandrung urang teu bisa nolak najan limpas ku kabeurang usik malik na kudalang anu teu kuasa teuwenang bareum hideung kumadalang apan hirup ngalalakon saperti dina sinetron caritana kedah pisah nyahamu bisa dipunda urang teu bisa hubung najan laput rasa gandrung urang teu bisa nolak najan limpas ku kabeh.